orang ngarasanya bahasa Sunda teh bahasa anu ngadiskriminasi. Kunaon orang aya stand up pakai bahasa Sunda kusabab orang hayang ngelestarikan budaya asli Indonesia. Bahasa Sunda bahasa anu ngadis benar contohnya misalkan aya awewe geulis ngomong bahasa Sunda pasti pikiran batur subhanallah melestarikan budaya asli Indonesia. Coba lah misalkan awewe goreng patut ngomong bahasa Sunda pokoknya banget pita jongen lah nyawa banget pita jongen banget bodas leherna hidung awakna transparan tanu kos kitu ngomong bahasa Sunda bah pasti cek batur anjing teu lembur ieu mah euy. Contoh datang ke minimarket kan awewe gelis lempang lagi ngeunaheun minimarket numpang ke toilet ya kan punten abi bade ngiring ka pengker aya toilet si aa lagi ngeunah ngajawab jero hate teh subhanallah geus magelis melestarikan budaya asli Indonesia aya teh teras we ka pengker ngeunah coba lamun awewe nu tadi nu goreng patut nu awakna transparan beuh lempang lagi beda kan set euy. Oh mana lempang ya kan goreng patut punten bade ngiring ka pengker aya toilet eta cek si aana jero hate teh heueuh ieu ti lembur ngadorat katen aing aya teteh aya mangga we ka pengker tuh solokan di ditu ngadiskriminasi bahasa Sunda mah barudak ya nya kunaon bahasa Sunda menjadi bahasa anu ngadiskriminasi kusabab orang Sunda embung make bahasa Sunda komo di kota cenama alasana kampungan babangus ya aing pernah basa kereta di kampus ningali aya lalaki aya awewe pasangan eta mah pokona bobogohan sigana eta teh orang Sunda cuman embung make bahasa Sunda daerah jadi manehna ngomong bahasa Indonesia tapi logat Sunda awewe na ngomong ayang aku teh lapar aku teh pengen ngejo aduh apa cik namanya teh pengen makan cek si aan teh kan iya hayu atuh makan hayu beuh ka kantin ku aing tuturkeun aing ngomong naon deui sia kok tuturkeun ku aing ting awewe na ngomong mas iya mbak aku pengen es teh manis 1 sama ini kue tiaw barudak babaturanna kue ali eta jeung kieu barudak aduh kumahanya urang mah nya embung budaya asli Indonesia eta dicokot deui ku nagara tatangga ayeuna mah Malaysia geus malingan budaya Indonesia batik reok Ponorogo terus naon loba lagu rasa sayangnya eta dicolong urang mah embung barudak aya budaya asli Indonesia ini dicokot ku Malaysia